di Hulu Bineka Budaya Sunda, Sumangga, di Kawitan. Nah, dia nggak tahu dulu apa sama dia. Kamarnya mana sih nangsar? Zuhurnya. Hujan bagja ina sabarna ieu biasa mandala winyata sapa munut kinuluran sapa neja di negara kalayan nyebat asma Allah Maha Rahman Rahim runtuyan acara panganter Faturaidina kalian pamaslahan layang pangajen siswa-siswi SDN Bojong Kopo di tahun 2022 Sumaga William Ngabandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dina ieu kesempatan Abah Saparakan Jati Sanggar Seni Sunda Mekar Kecamatan Sukanagara tiasa ngiring nanti tuh ngiring bingah ngiring gabung tumalapung di nararaga acara kenaikan kelas sareng perpisahanana kelas dina siswa SD Bojong Kopo
dah tuh ibu yang ningal tuh. Nah, eta. Bah, Kayak kekeruan cuma nyokit. abah. Cara pemajikannya ini nyokit. Ibu Malawi ya si abah. Kebelang Aja di payun, di payun. Oh, si Horeng ke di payun. Itu kula tadi belah itu. Sahatnya teh. Keheula. Sahatnya teh. Ai maneh hadon mimilu monyong saja tuh. Mudah tadi Ya, depan ayah. cek aing oge maneh mah cicing we di imah tungguan hawu. Aduh dah bosan dia hawa ya apa? Pininganan jalanan ka dia mah belah ditu dincor aing kuat nguriling dari Kacambaka ka itu jauh monyong cek. Nada bunga jangan dia bisa. Oh, kana motor Pak. Entah deh kasih kecuang tadi itu. Termonyong tadi cek jadi tadi. Ayah kali kau cek tadi ya. Hah? Baru. Ampun aing. Ibu nu ningali malahok Ieu teh majikan kana masa barang teh. Iya teh anu ka 70 hiji. Alah sia lu ka 70 hiji nih gue enggak apa. 70 hiji teh. Anu ka 70 mah kamari geus kitu dah. Ganti deui ya nantinya. Kanji deui ya. Kira lah. Bang. Dugane di dia menang nu ka 72 kena ngacukureun. Ulang. Ulang mohon. Lain. Kira lah bang. Kita nih ayah nanaonan di dieu acara mek ya. Ya, tingalikeun kukunya nih tuh. Bapak-bapak, ibu-ibu nanya, orang tua wali siswa siswi murid es bojong kopong sekarang rumpul. Ada banyak goblok. Oh, erek bojong kopong menyolain koplok sih deh. Oh salah seut. Ngomong bojong kopong. Bojong kopong. Masa karo-karo ngaran bisa ngamak sih boganya. Hampura kan baru ngaran. Oh, tong dihampura deh sama hampuran monyong ah. Aduh. Nah, ada manusia awi. Oh, tingali ibu-ibu na di dia mah awewe kabeh. Di dia baga ibu-ibu teh awewe kabeh. Dari ditu ge sarua. Keduanya Sarua. bapak-bapaknya oge lalaki. Si bapak itu calangap. Oh. Halo Bapak. Ampun ya bapak. Oh, barek para kelanang kewe ya. Aduh ampun. Ya ini nama orang papakeun heula namanya orang duaan monyong ngadon ngabrak bapak kieu. Oh, Apa daya upacara adat mah? Sorana. Bodoh urang awet-awet teh sorana nya. orang awet-awet. Maju ke rumah euy urang teh. Panjang lalakon ieu teh. Di dalam bari kata kokak kanya. Kita kekok. Cok ayeuna mah ge urang papakeun heula ibuna carakana heula. Cerangkana heula. Aing carangka monyong ceceka mana we ngomong teh caraka adat. Caraka. Oh aya daya. Aya tukang payung urang papakeun. Oh, hayu yo. Heeh gitu. Ye bulan mana tadi teh nyalang orang teh. Mana teh katingali. Tuh. Oh, itu urang papakeun kumpulan. Ayo ah. Iya, bapak, ibu, guru,
kumpul lain nama sadayana nya. Pohonnya. Ibu KS nya. Oh bapak KS mohon lepat. Kamari ibu enak bapak. Ibu bapak wiosnya mohon. Apunten Pak KS nya aduh abdi mah. Banyak euy. Aduh. Alhamdulillah ya Pak Ajat ya kamari Ajat. Hajat. Ya punten. Mohon aturan ya ke Bapak KS sekali reng-rengan Dewan Guru, reng-rengan Dewan Komite Parantos Kempel aya sadayananya. Aya emang. Carakana parantos publik bareureum ayeuna mah kamari mah harejo keneh. Aya Harejo, harejo. Mohon. Kumisna anggal parhun ya mah. Iya kana naon ieu teh wisudawati naon ikhlaskeun anu ayeuna bade ngantunkeun. Naon lagi ngantunkeun? Engekeun heula mah nya udah jojo nyela ulah atuh teh heula ngantunkeun di sakola. Oh ari sugan teh. Oh yang ngantunkeun karunya budak pulis gitu ngantunkeun. Oh atuh. Siapa namanya? Ya mu urang ieu da kudu naon? Eta rajin ninjak amalan jeung paribahasa kolot teh mah nya kudu ngenteng seureum acara teh kitu nya. Nya. Mimiti hiji naik kana 2 kana 3 kana 4 sarojeng barudak. Kelas 1 naik ke kelas 2, kelas 2 naik ke kelas 3. Tah acara ge kitu. Ayeuna tadi parantos ngempelkeun sadayana acara ka Dewan Guru kali Bapak KS kali Ibu Guruna. Cara kata parantos aya sadayana. Urang euna urang susunan anu salajengna urang menekung heula anu agung mujas medi kanu maha suci. Mohon urang ngadoa heula. Malah mandar naon rupi acara anu baris dilaksanakeun dina ieu kesempatan teh aya dina kalancaran. Mulus rahayu berkah salamet. Salamet orang tua wali siswi sadayana. Salamet siswa-siswi sadayana. Salamet Dewan Guru kali reng-rengan sadayana. Amin. Urang ngadoa heula aya namanya. Sok manyeh emok ulah dieu. Ulah dieu bae. Jadi ah. Belagu kayak maneh teh awe bae lalaki ieu teh. Sama bae sareng si ibu ieu. Manyeh sarua. Sarua, kira aku kudu dicek. Lain dicek eta binti 10-an. Atuh kan ieu mah masa kini. 10-an teh. Masa kini mah kieu gaul, tren masa kini mah kieu. Ningali emoknya manyeh kumaha. Coba tadi yang ngecol ngaganya lo berarti. Atuh dukan naon ieu mah waganya mah teu apal. Hah? Teu apal dukan naon. Teh tukang atuh lah. Oh, tukang. Di dia tah. Di dia. Aduh kepala ya kepalanya. Awan sia cenah. Urang kira di dia tah. Maneh emok. Emoknya kieu teh. Nyengkol kagak emok teh dah. Ieu atuh. Nah kitu ho. Kan nyeri nya. Baik orang kira. Mangga urang doaan lah supaya lancar ieu acarana. A'udzu biwajhihil karim wasultanihil qadim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Allahumma dfa'ana al-qala'a wal bala'a wal waba'a wal fasha'a wal munkara wasuyuf wal mukhtalifata wasyada'ida wal mihana ma dhahara minha wa ma batana min baladina hadha khalasah wa min buldanil muslimina amatan innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah ya Rabb, dinten ieu abdi ngalaksanakeun salah sayos acara patraitina sareng perpisahan para siswa-siswi kelas genep. Sehatkeun afiatkeun abdi sadaya Dewan Guru sadayana masing di pabarinan kakiatan dina ngajarankeun amanah ngatik ngadidik para siswa-siswi. Sarolehkeun putra-putri abdi khususna putra-putri SDN Bojongkopo kalayan kahontal naon rupa cita-citana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
pisan tininiaki halang kang anu baheula pajajaran Siliwangi pilih kasebut kasebat kasabit-sabit tangtos pacorok garapan bubuhan wiwit sahiji saasal sakokocoran moga ageng sihang tapi monggo saya kalah nunutan atuh monggo saya doana tadi mah doa pimpinan dia mah disebut kerajaan pamunah oh mentak orang punah-punahkeun heula jurigna sana nyingkir ketana sana nyingkah oh tiup heula ka itu ka belah kitu bisa jurig gunul anu sono siap urang anu karesepna ngadahar bais bakatul teh oh tiup di belah kidul urang tiup ari kidul teh belah mana belah dieu belah dieu kaler tiup bisa jurig anu karesepna bais jeler siap ulon-ulon ti belah kulon tuh nyonya obalon tuh aya tukang balon ayanya da urang ti belah dieu heula lah kabelahnya heula tiup belah dieu heula belah dieu heula oh belah dieu heula ujang neng anu gareulis siapnya siap orang tiupkeun heula orang tiupkeun neng orang tiupnya bageurnya atuh entong ke temang laos tuh senyum bergamera orang gamera hitungan hiji neng rewas ieu neng rewas si neng rewas rewas neng rewas atawa kaget gini kalah curi oh itu di kumaha namanya itu di kumaha ampun Pak anu rek bedi awas ya ge bodieu mama kestoy rek ngabedieu lain we kudu tiarap sigana ieu ya kudu tiap orang nya mana laung barudak ada kopiah meuli dikitukeun bageun ngewah jeung kitu mah kasih lampang kitu banyak halo teteh nu ngamera rai kai hiji dua tilu wah aduh muncrat sia kana ieu untung nanya karangan kapali deui ka PKS sareng PKS kali Dewan Komite Orang Tiup Jaya kayaknya Pak Ajatna surah-suri wae siga nama sesuatu siga nama senyum nama senyum nama gitu ada sugan wae teuy tapi ke bingung atuh abdi mah naon bebas bingung kieu mah disebut awewe dak kitu bunyaginya aya ampun Pajak entong dikeupeukeun panangan atuh. Lain make ngodok saku ieu entong. Nama lain pilih ieu mah pilih tapi na teu nanaon. Nek ditiup pajak tuh biasa. Oh gitu. Dina keur bensin. Oh, tiup PKS. Oke cenah. Oke. Oke. Silulah anu saharula aya sabaraha. Oh, keur Bapak Damian. Ibu Bapak guruna tuh ibu guruna nuju baradam. Kurang intil. Alah nyawe geuning nya baradam heula. Nya siapa? Mohonkeun heula. Da teu kudu receh padahal. Kudu kan wae pada demo ge. Pada demo ge urang jeung nya. Malah madar acarana lungsor langsane hiji, 2, 3. Kau tarik deui geus ngalucat. Ya ka kelas genep na ieu urang doa kelas genepkeun. Urang wajian sehari ku abah ge nya. Lain ieu nu bodas naon. Suri wae, jeung medut sehari. Tak itu. Asal kuat nahan. Medut bikin gitu. Eta kela si Alon aya ngomong laon teteh. Kita tahan kitu. Maneh mah merhatikeun anu kitu. Atuh da ketingali. Ayo merhatikeun anu kitu. Ulah. Coba bunuh aing. Pada abang ngabrak-abrak ka mana-mana nih. Campur situ di huaban bonyong. Ya hidup teh sakola teh karek dasarnya. Teu acan jadi nanaon ayeuna mah. Dasar. Mantap tak ku abah dongakeun hidupnya. Sareng cenah sakola di SD, SDN Bojong Kopo teruskeun ku hidup ka sekolah nu umurnya. Susunanana mun mereka MTS,
sampai bangga. Malah namanya Oma teraskeun ulah dugi kabuntuk gitu nya cek paribasa oge nyiar ilmu mah ti mimiti bijil tina liang Mohon terus asup kana liang yang naon? aya hadisna teh kutubul ilma minal mahdi ila lahdi Mohon hartosna teh. tuntut ilmu ku hidup ti mimiti bijil tina liang Heeh. tapi ka asup teh kana liang Yang naon? borojo tina liang si ibu ieu Oh gitu. borojo keluar neangan ilmunan tapi ka asup teh kana liang kubur Oh liang tuntut ilmu kubur. hidupnya ulah cukup SD ulah cukup paribasa teh maafkeun bae teu kudu dituluykeun sakola mah presiden aya Ah, menteri aya itu. guru loba ulah kitu bageurnya teraskeun nya omatnya tong ka kakauan maksudnya Tong waka. Oke, kita kurang parencahannya meh palalinter meh terus sakolana nuntut ilmu nanya A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sifat wa hiji dua tilu. Ieu kaharulang ada kuat ditiup. Kemudian kaharenang we kieu hayang ditiup kemudian. Saking gua hayang eta teh jadi siap-siap diganu ke upacara. Mohon urang kaul heula. Kaul heula. PKS Oh, dan right. guru urang engkak cenah. Ya. Inilah ya nah.
Ngade berurus sakedapan acara mapak jumpo nekasan lajuning laku salajengna sumangga urang sami-sami regepkeun lisan diantara ti pupuru SDN Bojongkopo minangka pangbagia kana gumelarna ieu pamangsadana anu dipihormat kakersana Bapak Mustafa SPDI salaku pupuhu sakola sumangga kapayun dihaturanan geura sasanggem kalayan kasempatan mangga kapihatur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji senang syukur berangkatkan Allah Subhanahu wa taala, salat dan salam katakan berangkatkan kajian orang yang dikangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehna urang dina dinten ieu ku iradah Allah Subhanahu wa taala tiasa kempal ngariung kalayan aya dina kabingahan tur kabahagiaan. Para bapak, para ibu sadayana sinukuring wakilan bapak kepala sekolah. Alhamdulillah sadayana ada si hormat anak si bojaning hate poe ieu poe anu ngandung sajarah pikeun hidup sadayana kumargi poe ieu pisang pamungkas pamung hidup macik diri mucik hati di sakola anu lamina kirang langkung genep taun sawangsulnya dina dinten ieu mangrupa dinten munggaran pikeun hidup ngapak kita jalan anu anyar kang mudah cita-cita awujudkeun pangharapan atuh kuhana kitu simpuring salaku wakil guru hidup di sekolah rupina parantos cundung kana waktuna datang mangsana rahim dinten ayeuna kedah masrahkeun deui hidup papayuneun para ibu hidup sadayana anu tangtos genep taun kapengkar dititipkeun ka ieu sakola. Hapunten anu pasuhun ti abdi sadayana ti sagarupi kakiranganana kataligeunana kataledoranana tangtos kebis utama anggang ti sampurna salami abdi sadayana ti ngadedik para orang kalih para mewah ibu sadayana mudah-mudahan naon rupi ilmu panemu jampe pamake anu parantos dipaparinkeun masing janten ilmu anu manfaat kanggo dirina keluarga katut balarea amin ya Allah ya rabbal alamin.
minangka panjung rolaku ti Bapak kamu hidup sadayana beral anaki geram malencar bari tawakal tur motekal mugia Allah salaminarang kayuban hidup sadayana pamungkas nu dipedar sakitu anu tiasa kadugikeun kirang langkungna apun dan anu kasuhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rengse kasanggakeun diantara pupuh sakola sumangga urang ngajengkeun kana diantara pupin sepuh anu sejadi wakilan ku pangarsa Bapak Sudrajat salaku Ketua Komite SDN Bojongkopo kasempetan tunggal nyanggakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji anu memiti pujaan utama ka Gusti Maha Murah tur Maha Asih. Salam kali sholawat kawilujengan sapapawesna mugia disanggakeun ka junjungan urang sadayana yane Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapayunan pupuh sakola miwah Dewan Guru SD Negeri Bojongkopo anu kusim abdi dipihormat kawargi wargi anu hadir anu sami dipihormat naon rupi anu parantos dipisanggem nembe sim kuring kalayan asmana sepuh murang kali banget ngahaturkeun nuhun kasadayana tina sanes kanten atikan tur didikan ka putra-putri sim abdi di ieu sakola. Sejak ditampi ku astakali disuhun dina embun-embunan sehingga ku berkat perjuangan tur pangorbanan Bapak kali Ibu Guru di ieu sakola di dieu enggoning marinkeun ilmu nepakeun pangabisa geserangan ku kasobaran geusan ngawujudkeun tur ngabentuk generasi penerus bangsa putra putri abdi sadaya ayeuna parantos cupar diajar di ieu sakola atuh sawangsulna ti abdi nedak sihapunten ti guru-guru sadayana anu tantos salami genep taun ngatik ngadidik para putra putri sim abdi loba pola anu teu munasabah cariosanana seueur teu meurna sipatur watak songong bedegong tur bedang kana piulang nya ulah kirang hapunten abdi teu tiasa ngawalas kana sanes kanten kasayan tur jasa para ibu bapak guru sadaya anu sakitu agengna dina larsan ieu abdi mung ukur tiasa ngadoakeun kasadayana mudah-mudahan naon rugi perjuangan ti bapak kali ibu masing dicatat ku Allah subhanahu wa ta'ala janten amal kasayan kalayan pahalana kasamper jaga di yaumul jaza amin ya Allah ya rabbal alamin. Panutup catur pamungkas basa rupina sakitu anu tiasa kasa kalisankeun ku sim abdi danget ieu hapunten kasadayana al afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rupina dua diantara parantos dihugikeun salaku pupuh sakola kang tos lalu gede oge pini sepuh urang kali pinasti pinah api hatur nuhun kana kasayogian pisadayana. Hadirin anu dipihormat sareng sena biantara anu nebe parantos rengse didugikeun sumangga urang lajengkeun kana pamasrahan layang pangajen ka siswa-siswi pinilih secara simbolis kalayan dina kasempatan ieu anu baris nampi layang pangajen nyaeta Cep Muhammad Desti sareng Neng Repa Amelia kakersana Bapak pupuh sakola mangga dihaturanna kanggo masrahkeun layang pangajen dikawitan ku biantara pamasrahan.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak kali ibu guru anu ku abdi dipihormat Bingah tur bagja kanggo abdi dinten ieu tiasa nampi layang pangajian nu dicita-citakeun. Mudah-mudahan abdi sadaya tiasa ngamanfaatkeun nana hatur nuhun ka Bapak kali ibu. Rengse pemasrahan layang pangajian di pupuh sakola kawawa kelas siswa kelas genep secara simbolis dilajengkeun kana acara sungkeman pi siswa ka pupuh sakola kali Dewan Pangati Kacet Muhammad Desti kalian Neng Repa Amelia sumangga kasep geulis geramayu ka Bapak Bung Hideuk berakadal tulisaning kaki mangrupi pamargi nyuhunkeun panghampurakeun pidoa tinu janten guru hidup sameme hidup niat ulangan turkeun di sakola anu tangtos guru-guru hidup sareng genep taun babarengan di sakola tangtos salampiasa kagambar mereka carita nalika hidup diajar di sakola bari jeung dipupruk ku ilmu pangaweruh dibarengan ku kanyaan diaping ku kaasih kiwari tos dugi kana wancina ninggal kana bangsana hidup bakal pajauh jeung guru-guru hidup prah geran nyalungkeun dina lahunan geran tambrahkeun rasa rumasa jeung tumalima mangga geulis kasih geura kedal. Bapak kali ibu guru abdi anu sajati dina ieu dangut abdi sumujud nyawa dina ampar lahunan samira tawis nembrakeun rasa anu pagaliwota dina neda antawis rasa bunga rasa sedih rasa dosa sareng dosa oge rasa berat mun kedah kapisah namun geuning takdir nu teu tiasa dipungkir kadar nu teu tiasa disingkar sanajan betah sanajan sungkan urang tetep kedah kapisah pangjuru laku ti Bapak kali ibu anu tadi dinisangkeun sanes hartos tenggelam jeung teu nyaah ka abdi namung ieu hiji katangtosan anu kedah kalakonan ku abdi sadayana dinten ieu mangrupa dinten pamungkas kanggo abdi sadaya sasarengan di ieu sakola tangtosna teu aya nu payus dikedalkeun mentang ti syukur kana Maha Agung oge ngaturkeun rebu nuhun ka guru-guru sadaya anu parantos nuhrukeun ilmu ngabimbing abdi salami genep taun kalangkung sajabina ti eta abdi ngundut doa tur hampura mugi uning gali leang manah ngabulkeun sapaneja kalayan kasayang Bapak Ibu sadayana mugia masing diwales ku Allah Subhanahu wa taala amin. Kasep gelis seberin bapak aduh pintar teh sarole kasih muarek leungit kanya muarek kelas tetapnya kadupin kamu ngait walisin hati bapak jeung ibu guru hidup saya bedana jeung indung bapak hidup dina arti bapak jeung ibu guru hidup hati kadang kita anu sakit covid Tekalis tahun perkara ujang nyai hampura di bapak sadaya jauh di doa tinu jadi guru geus teu kudu dibenta deui insyaallah salawasna barengan kita nitip mama teh nitip ka eta pepeujeuh ti bapak hidup cing cager
bener tuh kita sing taliti mipir wanci cing waspada nyorang mangsa kade ulah hirut ka bawah bisa ka apa ujarnya komo ke zaman ayeuna lantaran kemana bisa cilaka anggur arah ke tur dijahkeun diri hidup sewang-sewangan kamu selamat manfaat tur maslahat dunia sinar akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin. Sumangga urang ngajengkeun kana acara pelepasan para siswa-siswi anu bade dilaksanakeun ku kersana Bapak Pupuh Sakola SDN Bojongkopo kanggo tahun ajaran 2021-2022 kalayan simbolisna ku ngalepaskeun balon ka kersana Bapak Pupuh Sakola kasempatan mangga kapihatur. Simbol sulok kabalon menjadi ciri kerhidupna di wisuda kiwari gesan nilepas baris sebentak kata taranyar anaking poe ieu poe pamungkas kalayan pangjurung laku di apa kali guru hidup beral anaking geramiang gerai gelan ieu dunya nu negah tinu harapan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan nyebat firman Allah Maha Rahman Rahim. Bapak kalayan asmana Pupuh Sakola SDN Bojongkopo dina dinten Minggu Kaping 20 genep Juni 2021 secara resmi ngalepas para siswa-siswi SDN Bojongkopo ucapan Bismillahi tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Acara pelepasan semangga berarti agak munduran ya? Mundurnya. Kepada siswa-siswi sedaya Bapak Ibu. Jadi pamakan juga. Iya. Salim baris di pari dia.